Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Waqala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wal muslimat. Al hadis ay kamini hadis ma'nani wallahu alam bil murad. Sadaqallahu alazim wa sadaqa rasuluhu nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil. Pertama, anulah utama hayu urang sami-sami sasalaman panjatkeun puji tasyakur ka Allah nu Maha Ghafur anu parantos masih hamdi umatna ka urang sadaya khusus bil khusus nikmat iman wal Islam diiringi sehat jasmani kami rohani. Mudah-mudahan nikmat dan lebih dikasihkan ke orang sadaya dunia ia mudah-mudahan ditetapkan lebih ke akhir hayat kurang. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat minah sawab salawat miwa salam salam kemuliaan salam kesejahteraan mugia Allah subhanahu wa ta'ala ditetapkan dikucurkan dikocorkan karena di akhir zaman habibana karim wa syafi'ana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atut kepala keluarga, para sahabatna, umumna ka urang sadaya selaku umatna. Alhamdulillah anu masih eksis istiqomah menjalankan syariat ajaranna mugia urang sadaya anu kembali di tempat anu mulia Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan urang sadayana dikin dikumpulkeun di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kusi pribadi saya hormati para kalimin ulama, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, para bapak sadayana. Khusus bil khusus guru orang sadaya karena nampak hadir di tengah orang sadaya pengarsana berbagai sutra, berbagai ayat guru kasadaya para guru. Alhamdulillah kesekuan orang sadaya nampak hadir di tengah orang sadaya agar ngaji dan pengurus sadayana pengurus usah pengurus Masjid Nurul Falah diketuai ku Bapak Haji Ridwan beserta serta Bapak Haji Ali pengurus sadayana mudah-mudahan guru urang sadaya Gusti Allah Subhanahu wa taala dipanjang syukur dan barokah amin jembar rezeki sehat badan rohani kalimbatin amin. Mudah-mudahan kasepuh orang sadaya dipanjangkan syukur mubarakah Gusti Allah Subhanahu wa taala biasa tuntun ngajaya karena jalan rupiah ridho dengan nama jalan agama Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tehilat nusyuk daripada siang hormati murid ikul arukoy pengarasana mudah-mudahan anjina sing dihasil kebinasan dana yang bermaksudana amin didekatkan jodohna amin didekatkan jodohna sarang di jodoh kanu anusoleh amin ya Allah ya Rabbal amin. Syukri pada sehormati tehilaf kapara jamaah para bapak anu sepuh anu anu kasadaya jamaah dan tetiasa disebabkan namina satu persatu namun insyaallah terdiraman karena rasa masih pribadi sekarang saya mudah-mudahan bapak-bapak sadaya dan antum pelingi tempat kengi topik sinar hidayah Allah Subhanahu wa taala amin
Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Hadirin jamaah, wa'imakumullah wa'asa'adakumullah. Alhamdulillah atas karunia Allah subhanahu wa ta'ala. Dina wangi ayena orang tiasa yung kurung bengkok ngaroyok berbanyak sajina raraga tolabul ilmi neangan kapintaran ninggalkan kamu kamu doa. Insyaallah simpi balos baris nerangkan sakumaha anu paratos kalangkung dina masalah hukum ibadah. Ieu teh ngajadikeun taukid, ngajadikeun taukid, ngajadikeun papeli, mudah-mudahan masalah anu tos kalewat ayeuna teh dipapelingan deui. Sebab urang mah tos sepuh. Kadang-kadang ingat pohon, ingat pohon, pohon kalau banyak daripada kayu, benar. Nah. Namun alhamdulillah simpri kodos bungah jasa ningali bapak-bapak kesepuan urang sadaya antusias kene dina nalika neangan atau ngalah mulai ilmu teureun-teureun ieu teh paretan Allah melalui rasulna diperjelas ku para alim ulama hadisna biasa talabul ilmi fariidhatun 'ala kulli muslimin wal muslimati. Yang si pribados alhamdulillah bunga jasa ningali bapak-bapak sadaya kesepuhan anu hadir di dieu tempat anu mulia Allah subhanahu wa ta'ala. Saur Kanjeng Nabi sehingga sahaja mana anu masih ngapakan ngancik dina jalan dipikirin ku Gusti Allah maka bakal menang kebahagiaan si di dunia sinar di akhirat. Namun si pribados ngerasa karunya pikeun jalma anu masih tacan dipasihan topik sinarang hidayah anu mana jalmana anu aya di alam dunia ieu henteu turut ka perintahan Allah dina nalika Allah manggil melalui rasulna tadi hadis. Sebab naon jalma anu teu daek ririungan teu daek kumpulan dina pangawasan eta teh ciri manusia engke di poe kiamat pangbalangsak balangsakna pangrugi-rugina jalma anu teu daek kumpulan di bama pangajian. Enceun eta mah bohong dong ieu ada dasarna. Saur Kanjeng Nabi anu hadir hadis diriwayatkeun ku Imam Ibnu Asakir an Anas. Asyhadun nas hasratan yaumal qiyamah. Rajulun amkana talabul ilmi fid dunya falam yatlubuhu. Asyhadun nas aripang banget-bangetna manusia hasratan yaumal kiamat naon kana langsaan kabingung kasusah di poe kiamat teh rajulun an kana talabul ilmi hiji lalaki anu kongan bisa neangan elmuna maci deukeut awak cager alhamdulillah kantong tebel sadaya rupa aya di awak urang tapi teu daek kalengkahkeun ka pangaosan dina raraga talabul ilmi di dunia keur di alam dunia balamnya tubuh tetapi na henteu neangan eta teh engke ciri jalma balangsak balangsakan pang rugi rugina pang bingung bingungna ken di poe kiamat bingung naon cenah bingung kaduhung jasa keur harita hirup di alam dunia henteu riung mumpulung bengkok ngaronjok berbayak sajeng kasepuan jeung guru-guru urang sadaya di majlis taklim eta engke jalma kaduhung urang kaduhung di alam dunia oke kaduhung kok beda bapak jalma anu daek ririungan jeung jalma anu teu daek ririungan beda bawana sangkeut bawana pokona mah berat itu coba lamun anu kakapak teh umpama guru urang tanpa urang nyaho oke tanpa aya di mejan ku batur kadege mah pasti datang eta salah satuna keistimewaan jalma anu daek ririungan yuk
Iya pengawasan teh lain sata lain seminggu dua minggu sata buat bahkan udah sepuluhan tahun didirikan iya pengawasan ngesakin kina ba. Masya Allah. Tah iya papelingan tikula pengajian teh bulan ngajarikan kewajiban tapi kebutuhan kebutuhan kin jaga orang bakal nalangsa insya Allah bapak-bapak sadaya hadina di tempat insya Allah bapak mual nalangsa bunga anu ayah bunga amar awata sutak teh akan cek bunga anu daya ujungan bapak-bapak anu teninggalkan pengawasan insya Allah. Insya Allah mudah-mudahan orang sadayana kasukun hamba Allah anu taat ka Allah sinaran sunnah dinararaga tolabul ilmi pinuhan ieu masjid pinuhan ieu masjid atau sholat. Aya deui jalma anu paling nalangsa di alam dunia mana warujul ma'allama ilma pantapa abihi hiji lalaki anu ngawurukan kana ilmu pantapa abihi di alam manfaat ku batur di penta doana di penta papagahna di penta pituahna tetapi man sami'ahu jalma anu ngadaguna setiap guru urang ngomong A diturut ku batur A lamun guru urang ngomong B diturut ku batur B namun min wudunahu tetapi na ngesaukur diomong tapi tanpa dilaksanakeun termasuk urang iya jadi oke gitunya urang geus ngaji urang geus bisa urang geus terang nangpun kunaon urang sok nyulayaan kana pangabisa urang tah eta urang teh kaasupkeun nalangsa di poe kiamat urang nyao kana hukum nariba urang nyao kana hukum nangupa urang nyao kana hukum nangabohong tak urang teh geus terang tetapi lamun urang ngarakake urang teh nalangsa kene bae di alam akhirat di poe kiamat. Mudah-mudahan urang sadaya kaasupkeun anu taat ka Allah urang tiasa ngabejaan ka batur sareng diamalkeun ku nyalina amin ya Allah ya rabbal alamin. Tuh bapak hadirin jamaah rahimakumullah eta kautamaan jalma anu daek riungan kukumpulan jeung kasempuhan jeung guru-guru urang sadaya tak eta nya dua jalma anu bakal nalangsa di alam akhirat hiji jalma anu teu daek neangan ilmu kadua jalma anu daek magahan jalma anu bisa namun dulayaan kana pangabisana eta teh nalangsa di hari kiamat eta. Hadirin jamaah rahimakumullah wa asadakumullah simpri pados insyaallah neraskan karena rubul ibadah karena ilmu teh seueur seueur ka jasadnya ngan anu paling mencolok eta teh ilmu teh aya dua rupa hiji ilmu mah anu ngabenerkeun kana awak ngaranna rubul ibadah anu kadua ngabenerkeun kana hate nyaeta akhlakul karimah bahkan saur Kanjeng Nabi pula pertama diciptakan ku Gusti Allah diutus sebagai rasul innama buistu li utamima makarimal akhlak sesungguhnya aku diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak-akhlak manusia naon bedana sato jeung manusia sato makhluk ciptaan Allah manusia makhluk ciptaan Allah tetapi hiji anu ngabedakeun akhlak akhlak nempel di mana dina akal itunya rubul ibadah teh seueur nu kahiji anu sok diatur ku urang anu diawak ku urang teh rubul muamalah naon rubul muamalah biasa tingkah laku urang kana di alam dunia anu gawena anu dagangna anu ngebonna anu tambang emasna anu mawa cembutan ternakna jeung sajabina eta teh diangkur dina hukum agama kadituna geus rubul muamalah rubul ibadah jalma lamun geus bisa neangan duit kudu bisa ibadah dunia duit pikeun di dunia ibadah pikeun di
di akhirat. Lamun jalma geus bisa ibadah kadituna rubuh munakah piraku nu bujangan-bujangan ge teu kawin bae. Diatur kadituna ku ilmu pikirna geus rubuh ibadah kudu bisa mawa buntut bener teu. Bapak eta. Murid Ibu Al-Qot nya kawin urang geus diatur. Ulah nuturkeun ka nu Syekh Nawawi urang mah bisi teu kuat nya. Lamun geus condong urang ka bikang, lamun geus leuwih kang berser-seran kawin pokona mah. Sebab geus aya parentahanna geus aya diatur ku agama rukun munakahat. Dinerangkeun kana masalah nikah. Jauh kene ieu masalah nikah mas. Padahal dina masalah nikah seueur masalah-masalah anu sering terjadi dina kahirupan urang. Saka ditunang geus nikah rubuul qodaya. Biasana lamun geus salaki boga pamajikan, pamajikan boga salaki boga anak, geus boga anak salaki jeung pamajikan ninggal ninggalkeun pakaya jeung sajadina biasa. Awak anak jeung anak pasya masih nikeun pakaya. Tepira sawah sakotak, tepira embes sakandang, tepira mobil sahulu. Tapan eta geus ka ditu napannya. Lamun geus urang boga pakaya ditinggalkeun sang anak, tirkah ngaranna pan sok dipaseakeun. Laratana lolobana diatur ulu qodayat. Ka dituna rukul jinayat. Geus kitu pokona mah dihukum, diputus ku hakim mana anu bener mana anu salah. Tah ka dituna kakara urang teh ngabenerkeun hate. Naon ilmu hate teh? Hiji ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf teh ngatur kana hate supaya urang ulah cantel kana dunia terus. Ulah cantel kana mikiran dunia terus, sebab dunia mah bakal ditinggalkeun. Percaya teu dunia ditinggalkeun? Percaya cenah nya. Budak leutik oge lain kol. Percaya bahwa dunia ieu bakal ditinggalkeun. Memang data mungkinna asup ka alam kubur mah henteu mawa naon. Mawa naon cenah? Mawa boe, mawa papan jeung mawa minyak wangi jeung kain talina teh. Bener teh? Tah eta. Urang kudu ingat ka dinya. Mantap urang di alam dunya teh kudu bisa tasawuf. Kudu bisa ngalaksanakan perintahan Allah sekuat mungkin, ngamarentahan sunnah Rasul sekuat mungkin, ngajauban kana paharaman Allah. Kudu bisa eta. Salah satuna maaf dina masalah rokok nya. Lain urang lain sebutna teh lain teu ngeunah eta rokok. Namun dina ilmu tasawuf teh diatur. Lamun urang masih cumantel keneh kana ngaranna rokok, nepikeun kana akhir hayat urang, pan eta milampah pamakruhan. Pan eta milampah pamakruhan, kulagi ngarokok sareng bae bapak-bapak sadaya, ngarokok kulagi. Ngan bapak-bapak sadaya anu ngarokok nalika akhir hayatna teh kudu bisa ngeureunan dina masalah rokok. Sebab dina tasawuf malamnya toto, malamnya togol-gol bi uni sufi yusal khotimatuh. Sing sahajal mana anu henteu katungkul kana ilmu sufi, kana ilmu tasawuf, kana anu bisa ngilangkeun rasa urang, anu tatulah patali jeung alam dunia menuju Rabbul Ijati Allah Azza wa Jalla, urang teh geus pisah pokona mah. Urang teh lamun disepur teh pokona mah ibadah panggetolna sunah dipilampah wajib dikaeul kitu pokona mah eta kadituna teh kudu kitu urang teh kudu bisa ngaleukeun rasa jeung caritaan anu aya di alam dunia. Kudu lurus teus kasahae mah kasadayana manusia nya. Malam ya tabol golbi ilmu sufi yusal khotimatu. Sing saat di alam angin tengah tak ketumpul karena ilmu tasawuf maka di sienkan goreng tungtungna. Kumaha urang semasi hirupna nepikan karena maut daik kene milampah paharaman. Nipu terus, ngabohong terus, padorakaan terus bae, wajib tadi dilapah, sunah komo, makuh dirempak, sana ya ta. Pan eta yusa Fatimah tuh goreng tungtungna kitunya. Mantak urang ajaban nalika urang kuari keur ngalakonan pidorakaan hayang jasa urang aya dina
kabeneran. Lamun urang teu bisa ngalaksan pasunahan, engke tahun engke jeung sajabina de urang tiasa ngalakonan pasunahan. Pamakruan teu bisa dieureunan ku ari mah jang ngarokok. Nyah, sebab cek dokter oge loba manfaat loba madaratna timangan manfaatna, loba madaratna tibatan manfaatna. Si padahal urang ngora kene hebae tah. Dah. Kitu kudu urang bisa ngeureunan. Paharaman urang jauhan, kawajiban urang ngaksanakeun pasunahan sumawana pamakruan tinggalkeun jeung sajabina aturan agama. Tak kakara urang sareng. Oh, pokona nya. Sebab satu persatu anu aya di anak dina diri urang teh bakal dipertaruhkeun ku Gusti Allah. Bakal ditanyakeun. Tadi teh geus diatur tanya. Anu pertama rubul muamalah endah henteu laku lampahna ngojigna endah henteu dagangna endah henteu kaditu ibadahna endah henteu geus kaitu kawinna endah henteu geus kadituna rubul jinaya rubul qodaya terus kadituna hukuman tah dina saahayeuna sim pribadosna baris ngaranerangkeun masih endek kene masih dina masalah rubul ibadah ngabener kana masalah ibadah. Hadirin jamaah rahimakumullah wa asadakumullah insyaallah simpri bados baris naukidan kana masalah anu kalangkung bili bisi ieu mah cariosan dina masalah rubul ibadah aya nu teu kahartos anu teu terang atau kurang paham mangga ditaroskeun kana guru-guru sadaya ngan kasepuan urang sadaya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi sujudi sahwi bisan musajadatan li sahwi. Ari hiji pasol lamun cek bahasa santri mah pasol eta pamisah. Dina hiji rukun kan rukun musajadah eta pasol. Lamun masih ka imah air renggang eta pasol ngaranna. Ngeun? Beda sapasolna. Tadi naik pasal ajengan musonib baris martelakan sujud sahwi. Naon ngarana sujud sahwi teh sujud pohon. Bapak pernah teu ngalaksanakeun sujud sahwi. Nyaho dihukum, nyaho dirupa, tapi tacan pernah ngalaksanakeun sujud sahwi. Meureunan salatna arena kabeh meureunan. Si padahal mah henteu cenanya kadang-kadang poho aja kami mintanya sujud sahwi atau terus bae. Tah aya tilu tempat anu disunatkeun sujud sahwi. Sujud sahwi teh sujud poho panambal nyampurnakeun kanu rukun anu katinggaleun. Mana? Yusa'an musajadatan li sahwi fil fardhi wa nafli li ahadisil atiyati. Disunahkeun naon sujud sahwi dina salat fardu atawa salat sunah. Li ahadisil atiyati karena aya hadis anu datang. Wa inna ma yusanu bi ahadis salasati asbabin. Pasti disunahkeun di antara satu persatu tiru perkara sabab anu bisa nyunahkeun ngalaksanakeun sujud sahwi. Tah, ingatanku bapak, lamun aya tilu perkara dina diri urang dina nalika urang salat ditinggalkeun mangka sunah sujud sahwi. Al awalu tarku kalimati tasyahudil awali. Ari nu pertama anu disunatkeun sujud sahwi dua kali eta teh ninggal kalimat tahiyat nu pertama. Setiap jalma lamun salat ninggalkeun tahiyat nu pertama mangka eta sunah sujud sahwi. Lima sahaan nau sallallahu alaihi wasallam karena aya nu hadis sahih annau yang sanya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam taro kahunasian wa sajada qabla ayu salima
Kanjeng Nabi ninggalkan tahiyat nu pertama tingkah napoho suasada daqobla ayu salima sarang sujud sami satacana uluk salam ang tansil wa idulil masail. Contoh bisa memperjelas kana masalah kieu. Di dia anu ngajadi masalah nata gambarana kadayat. Kadayat. Kadayat salat naon ieu? Salat duhur. Salat duhur sabar rakaat? 4 rakaat. Jawabnya Bapak. Ulah mang lamun mang kaciri engke nanya. Salat duhur sabar rakaat? 4 rakaat. Kadayat ngalaksanakeun salat dhuhur. Salat dhuhurna di mana? Di musala. Sorangan. Henteu ngejadi imam henteu. Salat eta kadayat di musala. Allahu akbar. Rakaat pertama. Allahu akbar. Rakaat kedua. Naik kana rakaat katilu pantidinya kan kudu aya tahiyat awal. Kunaon ikadayat merenanan loba kabingung loba kasusah loba anu dipikiran cengkat Allahu akbar nangtung bae teh kadayat astagfirullahaladzim kunaon ipikiran ngalawung kieu lain salat teh lain kamamana lain ngaharep Gusti Allah imakalah di pikiran urang ngahareupana HP, ngahareupana pagawean jeung komputer. Cikadat astagfirullahaladzim. Tahiyat awal ditinggalkeun. Tah eta sunah kadaya sameme uluk salam sujud ulang dua kali. Sujudna kumaha diatur ku ilmu fikih diukna ulah diuk tawaruk tapi julus ulang. Hartina ngamparkeun nanti suku kenca didiukan ku anu ngajadi bokong urang tah kitu ulah urang diseng nanti diserongkeun kaos tahiyat akhir tapi siga tahiyat awal ulan nya eta tetap praktekna jalma anu ninggalkeun tahiyat awal tah eta tahiyat ulan tahiyat At-tahiyyatul mubarakatuh sholawatu thayyibatun ila assalamu alayka ayuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah terus kadituna sanggeus doa dajjal ta sujud deui dua kali Allahu akbar. Lamun bisa doa sujud sahwi, lamun teu bisa bae baca bae dina sujud subhana rabbiyal ala wa bihamdihi tilu kali. Kumaha cenah kami bisa sajada wajhiya karim alladzi la yamut wala yasu. Kitu nya subhana sajadata ladzi la yamut wala yasu. Kitu. Lamun telepat kitu ta. Babacana tah lamun geus calik deui geus sujud dua kali kakara kurang tahiyatna eta dipengkolkeun. Pertama urang tahiyat eta kieu. Ulah kieu tapi kieu. Sanggeus kieu tahiyat urang sujud sahwi dua kali tah kakara geus sujud sahwi dua kali kakara dikekensek langsung assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullah. Tah, eta nu pertama penting eta penting. Lamun bapa urang ngalaksanakeun tadi teh ninggalkeun tahiyat awal maka sunah sujud sahwi satacan uluk salam. Mana deui hiji perkara anu bisa disunahkeun sujud sahwi teh au kawili mati minal kunut au lamun cik bahasa santri mah tarika mana kaditu bae au taroka kalimatal kunut atawa bapa-bapa ninggalkeun kana doa kunut rotib wa huwa alladzi fi subhi takunu rutib eta ayana di jero salat subuh bapa sok salat subuh asa
Osok, alhamdulillah. Osok poho dina kunut osok. Ngaku bapak. Osok poho te, pernah poho te. Lamun poho kumaha. Nah, etak. Lamun urang ninggalkan kunut, kunut roti, wahualadzi fi subi, anumana ye kunut roti teh, aya dina sholat subuh, au tarke, au witrinis fi Ramadan al-akhiri, atawa sholat witir dina saparo bulan Ramadan anu akhir, tanggal sabaraha cenah? Tanggal 15 kahandap. 15 kahandap sok aya doa kunutan kan? Nah, aya doa kunutan ta eta. Baik kunut dina salat subuh atawa kunut witir saparona bulan Ramadan nu akhir eta disunahkeun ngalaksanakeun sujud sahwi nalika ditinggalkeun. Duna kunut nazilah, beda kunut nazilah. Naon ari ngaran kunut nazilah? Kunut nazilah eta nontaran kunut anu minta hujan. Tah eta kunut nazilah. Atawa kunut lamun aya bancang balai. Pan eta sulah sunun kunut nazilah baheula teh pas corona. Tak ada disunahkan setiap dohor kunut nazilah, asar kunut nazilah, maghrib kunut nazilah, nepikan ke subuh atau oke disunahkan kunut nazil supaya ditolak balai. Tak ada nalika umpama mah biasa orang sholat dohor pakai kunut nazilah, karena ayah bahasa corona bahulat ya kari-kari ditinggalkan tak ada mah itu sunah. Tentu sunah ngalaksanakan sujud, sujud sahwi. Nu sunah sujud sahwi bila mana bapak-bapak sadaya ninggalkan doa kunut dina sholat subuh, ninggalkan kunut dina sholat witir. Tak eta kakara disunahkan ngalaksanakan sujud, sujud sahwi, sujud pokok. Aya kene anu disunahkeun sujud sahwi cek bapak-bapak aya mana autarki sholati ala nabi sallallahu alaihi wasallam awil julusila fitasyahudil awali atawa bapak-bapak ninggalkeun maca sholawat ka kanjing nabi sallallahu alaihi wasallam fitasyahudil awali dina tahiyat awal. Kieu. Jadi bapak-bapak dina tahiyat pokok henteu maca shalawat ka kanjing Nabi dina tahiyat awal. Kumaha? Kadaya salat dhuhur biasa. Allahu Akbar rakaat pertama. Allahu Akbar rakaat kedua. Berarti rakaat kedua ayat tahiyat. Cek kadaya. Al-tahiyyatul mubarakatuh salawatul tayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashadu an la ilaha illallah. Allahu Akbar. Pan etan can nyampe kana batas tahiyat awal sebab batas tahiyat awal teh nu wajib teh Allahumma sholli ala sayidina Muhammad kari-kari iku kadaya ditinggalkeun teu maca shalawat langsung bae naik ka luhur tah eta berarti kadaya ninggalkeun maca shalawat dina tahiyat awal cik kadaya Allahu Akbar astagfirullahaladzim. Ayo tadi itu maca sholawat orangnya ngaku mah ayo sholat teruskan apa ulah teruskan apa ulah teruskan kadaya ulah di mamangkan ingat kerep minggu kamari pangawasan bahwa jalma anu ninggalkan sholawat ke kanjing nabi dina tahiyat awal sunah ditambah sujud tahwi tahwi maka pahamnya. Jalman ninggalkan maca sholawat dina tahiyat awal kudu sunah sujud sahwi. Oh. Ah, arti ayo gitu manya. Temamang deh, lamun ninggalkan sunut
sunah sujud sawi. Ninggalkan maca salawat dina tahiyat awal, sunah sujud sawi. Mana deh? Au tarki salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam au ala alihi wa sahbihi au il qiyamillah bil kunut. Atawa urang ninggalkeun maca shalawat ka Kanjeng Nabi, maca shalawat ka keluarga Kanjeng Nabi, maca shalawat ka sahabat Kanjeng Nabi, atawa urang pohon teu kunut. Ta eta oge sunah sujud sahwi. Ninggalkeun kunut sunah sujud sahwi. Urang kunut tapi teu maca naon sunah sujud sahwi. Kumaha cenah cik bapak-bapak ka aing mah kumaha rada mamang ieu dua kunut. Bisa nake Allahumma hdini fiman hadait. Terus teu nyaho cenah kami muka ditu. Unggas ngadanteng geus kitu alam bisa Allahumma hdini fiman hadait. Pan urang paninggalkeun ta maca salat ka Kanjeng Nabi, maca salat ka keluarga Kanjeng Nabi, maca salat ka sahabat ka Kanjeng Nabi, tah eta walaupun kunut tah eta sunah sujud sahwi. Coba lamun umpama kadayat ninggal ke maca doa kunut namun teu maca salat ka Kanjeng Nabi atau sahabat, tah murek ya Allahumma hadini fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallani fiman tawallait wa barikni fima atait wa qini bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqdi alaik wa innahu la yadhillu mawalid wa la ya'issu man alid tabaraka rabbana wa ta'ala falaka hanggalama qadir astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu akbar. Untuk maca wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tahan teu maca ta wa ala alihi wa sahbihi henteu. Kunut-kunut nama ngan teu maca shalawat ka Kanjeng Nabi ta kumaha eta? Kadaya batal shalatna. Teruskeun shalatna apa ulah? Teruskeun tambalan ku sunah sujud sahwi ka hartos. Kahartos tah etanya dina tempat sunah sujud sahwi nalika urang ninggalkeun maca shalawat ka Kanjeng Nabi dina nalika kunut. Awil qiyami laha fil kunut atawa urang ninggalkeun kunut tadi teh poho. Poko nama asalain salat subuh si padahal salat subuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Rakaat kedua. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Sujud deui urang. Ingat dina sujud. Aih, ieu kadada. I salat naon ieu salat subuh? Cik dina kita biasa subuh mah aya dua kunutan kok ditinggalkeun ku kula ieu kumaha ieu? Teruskeun apa ulah? Teruskeun apa ulah? Teruskeun kadaya. Jalma nu ninggalkeun dua kunut atawa nangtung dina doa kunut sunah sujud sahwi sujud poho dua kali sameme urut salam tah eta aya kene seueur pasunan-pasunan anu disunahkeun sujud sahwi mana au tarki sholati ala ali awil julusi laha fi tasyahudil akhir atawa urang ninggalkeun maca shalawat ka keluarga Kanjeng Nabi dina tahiyat anu akhir. Akhir. Kumaha cenah gambaranna kieu? Gambaranna kadaya salat dhuhur. Menang dina dua rakaat pan kudu tahiyat. Cik kadaya kieu? At-tahiyatul mubarakatu shalawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka wa ala ibadillahi sholihin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Untuk wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok cina iya tahiyat tu bikin kadinya pan panjang kene dina tahiyat akhir mah tambahan keluarga Kanjeng Nabi, keluarga Nabi Ibrahim, keluarga Nabi Ibrahim. Pan kuduna ditambahan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Pancik ditunya. Iya mah kada ya tinggalkeun maca shalawat ka alina ka keluargana Kanjeng. Kanjeng Nabi iman tahiyatna ieu mah kada ya nepikeun Allah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Cikadayat assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Tah, eta sunah sujud sahwi. Kiasan ala zalika idun dikiaskeun deui kana tadi maca shalawat ka keluarga Kanjeng Nabi karena kelahalina Kanjeng Nabi wa suratul sujudi litarkiha surah sujudna eta bila mana ditinggalkan kumaha lamun imam ninggalkan doa kunut kurang aja jadi makmum cik kadayat kadayat jadi makmum katulus jadi imam merenan imam dua sejoli doang merenan makmum imam eta sabar jamaah sah ayah makmum ayah imam geus berjamaah cek agama mah dung dua eta jamaah teh jamaah eta dua ayah hiji imam dua makmum cek adayat Allahu akbar ik imam an itu lusnya pani salat subuh lus jeur hatinya kadaya teh ngagretes bae kumaha mimitina ye kumaha ye kumaha ye imam teh doa kunut ditinggalkeun kata doa kunut langsung bae kana sujud Allahu akbar cek katulus ai kumaha ye di bejaan pula awas yang dina masalah ngabejaan awas ngabejaan anu bisa ngebatalkeun kana salat engke lanya ngabejaan anu bisa ngabatalkan karena sholat lamun imam poho bikang eta kudu dikeprok leungeuna plok ngelingan karena imam lamun lalaki kudu maca subhanallah eta maca subhanallah ulah niat ngelingan imam niat ngelingan imam batal ya kumaha kudu ngelingan imam geus maca subhanallah teu ngelingan ka sasaha ngan hese eta mah nya pasti orang maca subhanallah tak di benak hati orang pasti niat ngalingan si imam si padahal bisa ngebatalkan ke orang orang itu kudu maca subhanallah lamun imam poho gitunya tapi syaratnya itu ulah niat ngelingan imam jika daya subhanallah nanti niatnya nanti kita kadaya sahabat sah sholat sah diingat ika tunus bahwa ninggalkan sholat doaku Allahu Akbar karena sujud cikadat kumahayu ingat cikar kamari an yatakoy antaya konatar ka imami hilaha lamun kadayat ngayakinkan bahwa si imam ninggalkan doa kunut bahdaha sanggesna ayu salima imimi sanggesna uluk salamna imam wa qabla ayu salimna atawa sata can uluk salamna imam tah eta disunahkeun sujud sahwi walam yakul faslu kitu soteh lam tacan panjang kapisahna kumakia Allahu Akbar langsung sujud Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar attahiyatul mubarakatus berarti si imam ker tahiyat ingat ieu tulus henteu ngalaksanakeun doa kunut kumaha ingat sunah sujud sawi pikeun kadayat anu ngajadi makmum nyujudan anantara nyujudan sahwi na imam anu ninggalkeun doa kunut imam uluk salam assalamualaikum kadayat mula assalamualaikum sunana langsung sujud sawi Allahu Akbar assalamualaikum tah itunya lamun imam ninggalkan doa kunut mangkasi makmum sunah sujud sahwi kumaha lamun ikadayat ingetna sanggeus uluk salam assalamualaikum warahmatullahi cik imam cikadayat sebagai makmum assalamualaikum warahmatullahi
Assalamualaikum warahmatullahi. Ai. Kulan teu sunyi, kulan teu kunut, imam teu kunut, kumaha ieu? Tah eta pikeun si makmum anu ingetna teh sanggeus salat henteu pisahna eta henteu kebal, mangka sunah sujud sahwi. Kumaha sujudna? Assalamualaikum, assalamualaikum. Sujudulan dua kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Salam deh. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Lamun teu panjang tapi sahna nya. Kumaha kieu? Pan kieu rata-rata na Bapak? Pan urang teh bingung nya, Pak. Lamun imam ninggalkeun kunut bingung, tuturkeun imam apa doa kunut? Mangga eta mah. Lamun Bapak nuturkeun si imam, Bapak berarti Bapak eta sunah sujud sahwi. Lamun Bapak henteu nuturkeun imam tanpa muparokoh, maka Bapak batal sholatna. Mentak lamun urang moal nuturkeun imam kadayat sebagai makmum, si imam ninggalkeun kunut, urang arek dua kunut bae, urang niatan muparokoh, abi niat pisah jeung imam, langsung urang mah Allahumma hdini fiman hadait. Lamun bab amun kadayat milu jeung imam, otomatis kadayat oge ninggalkeun kunut. Tah eta sunah kadayat ditambalan ku sujud sahwi tanya. Kadang-kadang orang sok bingungnya, lamun imam ninggalkan orang itu sebagai makmum kumaha ya, teruskan apa ulah. Aduh aing mah tambah deh orang matanya. Oh, imam uluk salam, orang uluk salam dehnya. Imam itu sujud sawi, orang itu sujud sawi. Kadang-kadang aing mah bingung cina kumaha ya mimitina ya nya. Kadang-kadang kitunya orang mah. Nah kuari mah ulah nalika si imam pohok kunut, orang ditambalan ku sujud sahwi. Oh, mau kese orang nyanya. Ya gitu, ya, namun ada maka artinya. Tadi, kabeh pohonnya, bikin sujud sahwi, imam ke sujud sahwi, makmum ke sujud sahwi. Gimana? Lama si makmum, jeng si imam pada pohon, kelong ke pohon. Atau masalah tadi, ayo deket kene nih, atas si makmumnya, sunah kene, eta mah umpama teh mah kaselang geus ngarokok. Anggeus umpama teh mah kadet geus balik ka imah, astaga. Aing tadi teh salat teu dua kunut jeung imam. Imam teu urang henteu. Aing sedengkeun pulang geus beres ngopi, geus rokok ge sabatang, geus dua batang, tilu batang kumaha ieu? Mangka eta mah teu kuna naon. Karena sunah anak karena doa kunut kaasupkan sunah abad, kaasupkan sunah nu jauh. Nalika orang ditinggalkan oge tekuna naon, lamun deket keneh mah sunah sujud sahwi sah solatna sah. Nya, lamun pada ninggalkan tehnya, aing pada mamang cik adaya teh, aing kumaha ya enggak, aing kumaha matinya om tinggalkan tekuna naonnya. Lamun geus nyaho kieu mah sunah sujud sahwi tambalan ku urang. Sunah abad sumampu sunah hayat. Nah, itu. Eta nu pertama eta dina rukun. Seueur keneh pasunan-pasunaan eta dina ibadah anu disunahkeun sujud sahwi. Hayang keneh ieu tadi perjabaranna masalah ngelingan ya. Ngelingan. Kuma sarana eta sikaya pun lamun niat ngelingan pan batal. Kuma sarana supaya ulah batal. Sarana cuma supaya ulah batal. Tapi urang hayang ngelingan ka si imamnya. Baik aya anu pohona dina Fatiha atawa dina surat nya, atawa dina kunut teulan urang nya dina kunut. Atuh tadi, lamun si imam poho kunut, urang ngelingan, ieu kumaha yang ngelingan? Kadang-kadang gitu nya. Urang pasti niat ngelingan ieu. Ngelingan imam kumaha? Cik urang subhanallah. Tah eta urang niatna poho imam. Poho imam urang teh niat eta geus maca subhanallah bae, henteu ningal. Imam poho. Subhanallah. Kitu bae langsung. Nya, ulah sampaikeun urang niat ngelingan kasih imam. Rata-rata lamun misbah di Jawa jalma awam eta mata subhanallah pasti ngelingan. Saya tuh mau ngomong.
Ada tadi tak pula ayah patah kata nijor hati orang sangkan ngilingan. Kuma itu mbak. Atu masing-masing mbak itu mbak. Ulah niatan mbak. Pokok nama orang justru macam Subhanallah mbak. Subhanallah. Nah, langsung terlepas kitunya. Nah, gitu eta. Kadang-kadang kita ya bapaknya bingung eta. Kadang-kadang dina surat imam mogok diteruskan ke si makmum. Pan dina solat eta bapak ulah orang ngomong anu mengandung paham, ya? Ulah ayah nu mengandung paham ulah ulakan are kamana cina. Kakarak kurang. Urang niatna ngadeheman si imam atau urang niatna hayang bae sorangan atuh salatna. Komo lamun urang nuluskeun suratna imam cik imam. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Mahaleng eta si imam. Balikanna di si imam. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Cik makmum kadayat. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Cik kadayat. Ma'aghnanuma. Sakitu doang. Batal eta awas sholatnya. Ya. Ulah sakari-kari lamun si imam keur poho ulah dialingan dina eta mah. Lamun niat ngalingan urang maca eta, maca maca surat anu mengandung paham, batal eta salatna. Aduh, kadang-kadang kitu nya. Sebab si imam mah lamun poho henteu katambal ku dielingan. Kadang-kadang kieu bapak. Aya si imam dielingan ku si makmum. Tetapi eta si imam nata kitu bae. Sebab memang nage bapak, lamun si imam mang-mang henteu katambalan ku yakin mang-mang iya. Cik si makmum ya dina masalah rokaat. Cik urang teh subhanallah. Kalah nangtung bae puguh mah rokaat ka opat. Nangtung bae umpama salat asar nambah deui. Subhanallah. Urang niat ngelingan komo deui. Batal eta. Cukuran subhanallah, subhanallah. Woi imam salah eta rokaat kaopat tahiyat lain rokaat kalima naik deui. Jelma poho mah mau bisa ditambal ku subhanallah. Amun geus teu yakin deui kitu. Engkena ka dituna oh amun si imam mang-mang dina masalah rokaat naik di atas imam tah ka dituna sunah sujud sujud sahwi. Enggeus amun sakali urang teh mah maca subhanallah. Itu eling bae eta si imam teu yakin bae di jero hatena. Mangka urang terus ulah diteruskeun nya ngalinganna. Ngalingan cenahna. Aduh aing. Tah kitu. Hadirin jamaah rahimakumullah. Sekali takbir adalah takbir buat teu. Atau sakala mun aya mah urang seperti imaman. Makmum anu maca subhanallah urang geus leuling imam. Oh aing berarti salah cik imamnya. Heeh. Dielingan engko makmum. Kumaha eta? Alam si imam dielingan ulah aing poho, berarti aing salahnya. Berarti cik imam teh aing salah, eling aing eling mah teruskeun keyakinan urang. Lamun urang mang-mang keneh bae, enggeus ulah aing mah yakin ya umpama teh mang-mang ieu tanggung naik-naik bae urang ka luhur. Umpama lamun dina masalah rakaat, teruskeun ka mang-mangan urang ngan ditambalan pake sujud sahwi nya. Nah tadi teh kamang-mangan si imam ente bisa ditambalan ku pambeja si makmum ya kadang-kadang wih wow, umpama teh mamang-mamang bae gitu nya. Sebab kieu lamun urang ya urang ieu nya urang salat dohor opat sabaraha rakaat? Opat rakaat. Pan urang mamang ieu. Cek urang teh tahiyat apa lain ieu? Tilu apa opat ya? Tilu apa opat? Tilu apa opat? Ya, mang-mang urang. Cokot tilu apa cokot opat? Cokot tilu. Berarti taek deh. Naik deh. Walaupun kabuktianna lima rokat eta nu naek tetep. Cokot nu yakin geusna sujud sahwi. Itunya. Hadirin jamaah rahimakumullah wa asadakumullah. Mana deui perkara anu disunahkeun sujud sahwi. Asani mina asbabi fi'lu ma la yabtilu sahwu sholatu wa yabtilu amduhu. Nu kadua di antara sabab-sabab jalma disunahkeun sujud sahwi. Fi'lu ma
nyata nih begawi hiji perkara layu tilu sawu anu teu batal bila mana poho wayu tilu anduhu sinarang batal bila mana dihaja-haja mana model tadi kalakala mil kolili kawas ngomong anu saeutik nasian ti kana poho eta dina salat teu meunang ngomong atawa ngucapkeun hiji huruf anu mengandung arti model tadi tanya subhanallah mengandung arti urang teh ngabejaan atawa omongan nu sajen hem amun urang teh ngadehem artina naon ehem lamun aya bikang berarti ngadehem si bikang amun teh mah urang batuk batuk urang teh henteu dihaja-haja tapi ngahaja ehem cukurang teh ieu umpama si makmum bodoh kene salah si imam umpama teh mah salah si makmum ngadehem ngahaja batuk ehem ngabatukan umpama teh mah si imam anu salah batal eta sebab batuk ngagaduhan arti ta nya sunah eta aya de sebab sunah bila mana urang migawe hiji perkara eta henteu batal lamun poho batal lamun ngahaja ngomong keur salat Allahu Akbar rada ngalewat terangda herang umpama teh mah ahem cik kadaya eta ngapareng kitu ngagal-ngagal arti eta lamun kadaya ngaeuheum ngaeuheum poho mangka eta sunah sujud sahwi lamun kadaya eheum ngaja batal salat kadaya ulah dihaja-haja batuk ngomong ngadehem keur salat mah ulah dihaja lamun eta mah poho model ngomong tadi aduh urang arti aduh eta boga kanyeri pan ngaboga maksud lamun urang maksud aduh eta oge batal lamun amun lamun ngahaja lamun teu ngahaja mah eta sunah sujud sahwi lamun ieu nya lamun teu ngahaja mana deui awil aklil qalili atawa ngadahar nu saeutikna sian poho tingkahna umpama tami kadayat kadayat teh hampurannya kadayat sebab lamun dina masalah pikir mante dicontohkan poho pokona mante keharti lamun kadayat sholat berhubung kadayat kuntuna bolong bolongna sakumaha lamun dikaluarkan remeh aya sakeupul mah teu kabayang eta bolong kuntu sakumaha gedena si kadayat ieu remeh hokah mah jadi lamun dicidukeun didahar gerak aing marang dahar keur salat batal ieu mah nah kadayat ngadahar remeh amun ceuk basa urang teh menang cuhil nah itu tengah aja gambarana tengah aja subhanallah lain teu keur salat ieu ceuk kadayat teh poho ngadahar ceulit nasian poho dikamana eta disunahkeun sujud sahwi nah kumaha lamun ngahaja atuh ngahaja atuh lain deui urusan ngahaja ngomong ngahaja dahar ngahaja eta oge ngabatalkeun kana salat lamun ngahaja tah eta nya hiji perkara lamun dipigawe na teh poho teu batal lamun ngahaja batal model ngomong saeutik atawa ngadahar rame mana tanya auziada tirung nipah liin ieu sering terjadi kurang auziada tirung nipah liin nasian karukui watatwili nawili iktidak atawa kurang tiang manjangkan nambahan rukun anu bangsa pagawean tingkah napoho karukui kausutku dina sholat tetap kebagi dua airukul kauli aruku pakliji ya salah satunya lamun urang teh mah nambahan ruku kadayat tiba
Allahu Akbar, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Ngesami Allah kemana orang eta? Ruku apa sujud? Ngesami Allah ruku apa sujud Bapak? Sujud. Kari-kari cik ada ayat Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Ruku nepikin kan dua kali. Cik ada ayat astaga, ayat tadi ngesruku kuna ruku deh kumayu. Batal apa hente? Teruskan apa ulah? Teruskan kadayat. Lamun kadayat nampak hiji ruku nang bangsa pagawean tingkah napoho model ruku mangkaeta sunah sujud sahwi sah solatnya sah. Amun ngampoho kumaha lamun ngahaja beda ngasih haja. Lamun ngahaja mah batal ulah dia haja-haja. Urang tuh uji-ujian cenah sujud ka Gusti Allah nepikeun ka opat kali Allah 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 atuh hayang deui eta mahnya aya aturan sarana. Sujud dua kali teh meunang ditambahan ruku sakali teh meunang ditambahan kitu. Lamun ngahaja ditambahan atuh batal salat apa kitu nya. Mana deui? Wa tatulin nahwi itidal atau urang manjangkeun itidal. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu bilas samawati wa bil ardi wa bil ma syi'ta min syai'in ba. Cik ada yang aru. Kumaha ieu duit ka belah mana? Iya. Meureunan eta kadayat sami mie salat aya nu leungit duit sabaraha 100.000. Mikiran sami Allahu liman hamidah anggeus maca doa lain sujud kalah ngajanteng baik ya. Apa neta si mamu mamang geraun mang geraun sugante panjang eta pembacaan horeng poho ngajanteng eta kadayat neangan duit di mana ragagna kadayat kadayat si kadayat kamana ieu duit kamana ieu cenah lamun salat lamun urang leleungitan keur bawa ka bawa salat eta sok poho enghaja kadayat mah kalah aduh di mana ieu duit di mana ieu duit. Lamun ngahaja kadayat manjangkeun iktidalna mangka batal. Lamun ngahaja amun kadayat manjangkeun iktidal ku poho. Amun poho teh kalah ngajanteng be. Leungit dararasaan suganti lain keur salat euy. Tah eta lamun eling astagfirullah. Kebel amat ieu. Meureunan iya diburi eueun dehendeh mah acan ditinggalkeun horeng ku si mah diburi. Ku sabab si mah panjang teh itidal atuh poho eta mah. Mangka kadaya sunah sujud sahwi. Tah hasilnya lamun ngomongna ngahaja batal. Lamun ngomongna teu ngahaja sunah sujud sahwi. Lamun nami, lamun urang nambahan ruku ngahaja atawa sujud atawa nusejena lamun ngahaja batal lamun teu ngahaja sunah sujud sujud sahwi. Ta ya bi khilafi mayab tulus sahuhu aidon beda masalah lamun hiji perkara henteu batal lamun poho model kalkalang model ngomong tadi tanya ngomong poho teu batal ngeun disunah ditambal ku sujud sahwi migawe anu loba ngeun poho eta oge henteu batal dengan sunah sujud sujud sahwi. Hadirin jamaah rahimakumullah wa as'adakumullah. Taeta perkawis-perkawis anu aya kasunahanna dina nalika urang ditinggalkeun atau dipigawe sunah ngalaksanakeun sujud sahwi. Insyaallah urang minggu payun ngabahas keneh masih sunah-sunahna sujud sahwi karena sujud sahwi ieu seueur masih kene dua lembar ya. Seetik-etik baik seetik asal napal sebab lamun panjang-panjang kadituna lain tahasub kalah liur Bapak bener teh mentek seetik urang ingetkeun dina ibadah urang lamun urang ngalampahan atau migawean kana perkara anu di
omongkan tadi, anu dicaruskan tadi, anu disampaikan tadi, urang teh sunah sujud, sujud sahwi. Dan mudah-mudahan aya manfaatna, khusus pikeun pribadi umumna pikeun urang sadaya. Mudah-mudahan urang sadaya anu hadina ieu tempat, winna dina ieu tempat kenging mampir Rasul, kenging mampir Allah Subhanahu wa taala, kenging taufik sinareng hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kutna supada makadar candak anu saya tinggal kena awana usikum bitakullah summa sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.